capek lur aing euy duh. Geula aing lur heula. Ditadi ge aing ngomong capek, aing geus sarua capek. Yah, nuh. Ieu tanggung saha euy? Ah, nyoteung aing teh apa? Mulug jauh, anjing hebat euy bapak ente. Tuan tanah anjir. Engkol bakal nu numpuk maneh. Kieu ieu ari ngomong jeung nu goblok teh. Lain anu aing nyoteung aing teh apa sarua wae? Hah? Teu apal aing nya nusaha-nusaha teu apal. Anjing. Geus warisan ente yang udah bodoh ya urang. Ya anjing. Hieur aing ngomong jeung goblok teh. Nangka. Asak anjir. Nangka asak. Heeh. Anjing. Heeh. Nangka asak. Allahu Akbar sia geus karuhan ka deleh ku anjing eta na mang nangka heeh. Oh, lanceuk maneh. Allahu Akbar. Nu batur kunyuk lain lanceuk aing. Yo. Anu lanceuk sorangan moal seputi madog engke dibawa ka imahna. Tapi keun pusing ari ngomong jeung nu goblok teh kieu rieut aing kana babatokna oge. Tapi dah siga asak euy. Oh, si goblok ngomong. Kudu dajat. Ya loh, ya. Aing sok ini ya mah sok ieu aing ngomong teh. Asak, hah? Asak. Yeuh aya atama ulah di jangan. Allahu Akbar, asak geus seungit. Hah? Seungit. Amuan. Heuh seungit. Hah? Seungit. Siapa yang ngamuan teu beuri wae. Geus aing ku aing. Geus aing leuh yeuh aing sia mah. Tah ku sia tah amuan dor. Siapa yang ambuan we ieu teu beulut. Sok guru ambuan saya teh buruk kehen. Sia mah teu geubul garasaan. Aing kapetna. Ah, anjing. Ah, ieu na euy. Nur, Nur. Alay aing bantuan ieu. Ieu mah asek Nur. Ieu. Aing nu ngaranna ka aing beurik saha tuh teu. Heeh. Kedua diri kitu. Ada saha ta? Nyaho. Oh, ieu na. Cung gebrage. Aduh, aing. Nur, Nur. Hei, Nur. Aduh, hei, hei, aji, hei, duri amat tu aing wang. Hei, hei, na budaknya. Aduh, aing kumai. Bangsa teh suka teh budak. Hei, hei, wah, aji. Aji, wah, jamah goblok. Wah, si goblok tu. Aji, ngisi sama aji. Tak si doyok si ganai pun. Di mana Cil? Selari atau nak kenal? Aji. Ir galak si Acil ki, oi. Hayu, wei mulak balik. In hayu kan ditutup. Tuhikan. Kuma ing wei tu. Eh, budak letik. Wes, jangan payah aku budak letik, paman. Aku sudah buluan. Hap. Lain Cil, ente mah isuk-isuk lari. Berang lari, ayeuna geus lari deui wae. Iya, paman. Kadang lari dari kenyataan lebih gampang daripada lari dari kenyamanan. Bi, Mang Nur, kenaon? Iya, Bos. Nuju nalongkrong ge aya si Upi di dieu. Karesel. Bos, mah jam sabaraha teh ditu? Jam 1 pi karek nepi pisan pamajikan urang ge di sisi di cingungguan. Aing ningali si Acil. Pelang di kamari ceurik wae hayang amprok wae. Oh, yang panggil si Acil. Nah, aya naon di? Si Acil ceurik wae hayang panggil obos kitu. Dah, aya naon teh? Heeh, ieu teh kana yang apa si Acil di kamari si Acil ceurik wae. Mabela urang ka dieu di pamajikan. Di mana nya ayeuna icingna? Dede. Nuh, saha ieu? Si obos sibuk. Obos nopa. Bos nopal mah. Ah. Bos nopal. Aduh, hampura bos. Teu kaciri dia mah. Bukan aing ka deuleun. Bos. Eh, geus sampeu yeuh wayahna. Cangkeuna bos sampeu teh. Aduh, kamari teh bos. Aduh, teh di kebona teh bos. Ieu mah bos bahaya bos. Teu bisa ari. Mang Nur, ieu kalah kana sampeu. Aing kana nanya ka si Acil. Aing mah budak kumaha sih? Nanya ka si Acil di mana? Apa henteu ti kamari ceurik ngeleponan. Aya ku ke si Obos. Yeuh, bos. Udeg teh lain teu merjuangkeun. Bos perjuangkeun teh geger geus di mah udah bisa kumaha pi aku ya na bos urang bisnis teh rugi bae bisa naon nih bos kira ka dieu ayo we jalan bos teh cenah
cucuk udah mau foto cenah ge. Udah cenah. Jawab. Ayo oke sarua. Hah? Ayo oke sarua, ayo kaos mah. Puas aja dengan kita. Foto bos di mah. Ya, ya, ya. Namukeun teh dengan si obos mana nyakeun si Acil. Lah siapa kalah kana sambek kunyuk. Yo bukan kan di sagara. Oh. Bae, ayo nama. Ke bos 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 malam. Ah, mau balik jeung si budak mah. Bodoh amat ah, mantau aing ah. Nah, dirasa si bos nopanya mau awat, mau indit. Ah, anjing. Bodoh amat. Ah, bodoh amat. Dor. Dor. Obe. Ah, anjing. Naon ngobrolkeun lauk di mana? Uhuh di lumurna bang dah budak BNI taning. Oh nya aslina. Oh ba eta ngobrolkeun lauk. Aslina loba. Wah, aslina. Tinggang ka. Ah, sak bangka itu apa kafe itu? Saya tuh eta mah. Benar rudinya eta teh. Serius, nu saya eta mah tangana ka eta mah. Ah, asli itu aduh. Serius. Ayo siap. Asli, asli. Asak sih gana ada, weh. Anjing buka bodnya. Dia. Gede. Oh. Buru ieu nangka ya. Eh. Kurnaon eta? Mang Nur kawan Nur. Boto nyaon Nur Nur naon? Mang Nur itu Mang Nur. Mang Nur Mang Nur naon di dia mah wae kenur. Lain kenur wayang sia teh. Ieu Mang Nur, tanah Mang Nur ieu mah. Ah, Mang Nur ieu mah. Nur mana aing mah teu nyaho ieu mah tanah aing. Eh, tamang Nur. Mang Nur itu jina wadoyok. Sit apa tuh? Ah, cenanya. Mang Nur kumaha. Bila kuku aing kudu dipikin satu pikat, nak. Bener ya, teh? Ah, ampun, itu. Ciri kaya, ciri kaya. Bener. Bener. Ilu nempeng mang karep saatika. Dawing ta eta iya. Sane mang. Ye. Saatik lamun motak. Ye, lain kitu. Motak pisan atuh nam numpak-numpak. Nam gas gas. Sok. Motak pisan atuh. Ha iya. Teu kira ilu saatik mang. Oh, video. Nah kumaha mang? Kumaha kumaha panangna imahna ge di dieu ieu tah? Heran. Ye. Pan aing tuh dat mana mau ngomong jug-jug main narai kuai. Eh, aing mah. Ih, anturkeun atuh mang kaharep seutik. Naon aing aya perlu rusuh ya, Na? Mau dianturkeun? Moal apa? Wah. Tarurun, tarurun. Iya mah. Wayahna, da aing mah di dieu imah, Na. Kumaha? Iya mah euy lah. Sugane kaharep. Sugane kaharep. Moal mana mah tuh dat main narai kuai. Pan urang tadi mah ilu. Ho, pan aing imahna di dieu. Bayangkeun ti dinya ka dieu. Bongan bae eta mah mana narai. Aing ngejeba geus burit geus keadaan yeup lah. Lalu bang we kagok. Ayo nama mang. Lalu bang we jo. Berat ieu. Ongko goblok teh ah. Para radu tuh da mane kwae. Nyoh ieu mah aing teh ieu.